Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qaddara alaina bil jamaah wa karrama alaina bis salamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa huwa ma'asyiral muslimin wal muslimat, ikhwan wal akhwat, dakirin wad dakirat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fa huwa ala nurin min rabbih fawailul qasiyati qulubuhum min dzikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Wa qala wa dzakirina Allah katsiran wa dzakirat a'adallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma min abdin yaqulu la ilaha illallah illa qala Allah ta'ala sadaqa abdi. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para pemangku manaqib, khotaman, halaqah riyadhah polwat, wabil aula sahibul maqasid sahibul bait, Bapak Haji miwah Ibu Hajah miwah keluarga sadaya kalayan anu parantos ngalipikeun acara, anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an, tambih tawasul mangkoba. Mudah-mudahan sadayana dibarokahkeun yuswana, dibarokahkeun rezekina, dibarokahkeun putra putri soleh solehah, kalayan barokah dibarokahkeun taat ibadah syukur dzikir ka Allah Subhanahu wa taala, kalayan pengorbanan perjuangan ruang sareng waktu entan, mudah-mudahan digentos kupang betosan berlipat ganda, mangruhi rahmat ridho sareng ampunan mantenanana. Khusus alhamdulillah kalarasan aya sesepuh yayasan Kabupaten Tasikmalaya kalarasan dongkap nyaeta Bapak Yayat Mayat Ngadeg Cobi Ngadeg ada aya namanya di Pali Tasik Kota, dumuk lemah di mana di Tasik Kotanya. Anjeunna kalayan ngagentos Bapak Dr. Andes Hilman Hasan Hilman ayeuna dina Instagram ayeuna, mudah-mudahan di kamari tos sae sing langkung sae amin. Anjeunna sing dibarokahkeun kasehatanana, dibarokahkeun rezekina, dibarokahkeun amalia ibadah taat dzikir syukur ka Allah Subhanahu wa taala, miwah rengrengan sadayana. Mudah-mudahan kalangkungan jian doa ti sadayana. Saterasna perjuangan kamuliaan ikhwan anu begitu dacan lami Bapak Haji Iwan Gunawan laras sareng ibu di dieu kalayan dijiadan ku para alim ulama, para masyayikh, para murabbi seputar desa Cihaur laras. Nah, pribados atas nami di Pondok Pesantren Suryalaya sekaligus panginten dieu ketua yayasan sareng sadayana menghaturkan marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum. Mudah-mudahan ku dijiadan ikhwan anu arengal kalayan anu parantos diperjuangkan dipelopori Bapak Haji Iwan Gunawan liwah ibu kalayan para masyayikh, para murabbi sekaligus namanya parantos ngadamel atanapi ngajiadan hikmah amalia. Mudah-mudahan barokah kangge sadayana anu parantos ngiring ngajiadan
khususna umum nama kami sadayana warga di dia mudah-mudahan ku Allah ditingkatkan derajat dohir batin, dibarokahkan kesehatan sadayana, dibarokahkan ilmu manfaat kalayan, dibarokahkan naon di idrok akan api dikrolkeun ku sadayana bimujizatil Quran al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pengorbanan sakumna para penyelenggara manakib, sepuh yayasan, para mubalik sadayanan teu kinten agungna alit jeung agungna teu janten dandangan tapi an janten kakiatan niat an utami kalayan dijiaran ku mangrupi-rupi aktivitas sadayana insyaallah sadayana digentos ku Allah anu berlipat ganda. Khusus Bapak Haji Iwan umumna sadaya sakumaha pidawallahi dina surah Al-Hadid a'udzubillahi minasyaitonir rajim man dalladzi yuqridullaha qardan hasanah wa yudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Saha wae anu nginjemkeun kalayan injeman anu sae maka digentos ku Allah kalayan panggentos anu berlipat ganda. Khusus Bapak Haji Iwan mudah-mudahan kaing panggentos anu berlipat ganda amin di dunia sareng di akhirat. Khusus dari sadaya nu hadir para masyayikh, para murabbi, para ikhwan wal akhwat kalayan panggentos anu teu kinten agung. Itunya ahna Allah ka hamba. Padahal sadaya hakikat mah dicekap ku Allah kan darat jag-jagna tanagana hartana usik jeung calikna ge kehendak mantena paparin mantena tapi mantena tetep deudeuh ka hambana maka pilihan Allah termulia teragung dihaturkeun ka Bapa sadaya. Begitu Bapak Haji Iwan Gunawan dihaturanan kakiatan hidayah taufik ku Allah di kamarina mantena parantos kumerep ka Allah diajar teras ayeuna ngiring teras diajar. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah pribados tadi ayeuna secara khusus tapi ieu masalah dari taklimnya Pak ari dina taklim masanes maksad lafahro lamun Rasulullah masanes maksad nyombongkeun syukur bin nikmat kangge mantena sekaligus naukidan ka mantena naukidan deui ka urang sadayana di antawisna mantena namanya sasauran sawios sanes diporno nya punten. Insyaallah mudah-mudahan ru'yatus shadiqah ru'yatus shadiqah atau nabi ru'yatus shalihah antara mimpi dan tidak. Beliau alhamdulillah dalam antara tidur dan tidak didatangi Hadratus Syekh Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu dan di belakangnya disertai putra yang begitu indah sulit mengatakan dan beliau dikatakan adalah putra Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apakah Ibrahim putra Rasulullah yang meninggal? Wallahu a'lam. Itu adalah insya Allah ru'yatus shadiqah. Karena para wali itu kalau yang sudah kamil, mukamil, waliyun kamil itu dipelihara Allah, dimahfud. Kalau Nabi kan dimaksum leres. Itu dalam istilah kitab-kitab tasawuf. Di kitab Jami'ul Mughni pun ada akan dijelaskan. La yatamassalu bi saurkan di Nabi teman. Fa inna syaitana la yatamassalu bi. Sanyanya syaitan teu dibere kamampuhan ke ngawujudkeun rupi mantena. Rupi mantena Rasulullah sallallahu alaihi satrasna wa mantanna jeung jalmi anu ngiring ka mantena. Nah, urang husnudon billah para aulia Allah itu mengikuti Rasulullah dengan sempurna.
walaupun beliau bukan nabi tapi wali. Nabi dan wali, ya nabi bukan wali, wali bukan nabi kan. Itu dijabarkan ke tafsir muhitnya. Gitu. Tapi kan mutaba'ah kalayan kesempurnaan, maka dihaturanan karomah, pami wali dihaturan, nabi dihaturanan mukjizat. Itu sadayana kan khawarikul adat gitu. Maka lumayan ngalalakon, mudah-mudahan impian kangge ngaji ada nauki dan urang sadayana, amin. Dina amal kalimah agung mantena, kalimah la ilaha illallah. Insyaallah itu namanya isyarah Pak, dalam istilah ilmu thariqah namanya pirasa. Dina ngalalajokeun ad-dohir al-batina asma mantena, maka pilihan-pilihan mantena dipelihara aku mantena. Jadi tatkala nyambung naon diamalkeun ku marantena para aulia Allah anu sumberna ti Rasulullah, tatkala hamba-hamba anu mutabaah ka Rasulullah, maka sekali-kali dimunculkan ku Allah. Dina hartos pirasa, maka ittaqu firasatal mu'min fa innahu yaddu bi nurillah, kan gitu. Hati-hati dengan firasat jalmi-jalmi anu mukmin, anu mukmin anu imankeun ka Allah yen Allah nu maha hiji, yen Rasul Allah anu diutus terakhir, habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi dohiron wa batinan, dohir dan batin akan diperlihatkan oleh Allah kemahabenaran maha adanya Allah, kemahabenaran Rasul Allah yang diutus oleh Allah. Maka diantawisna kadang-kadang para aulia Allah dibuka hijab ku Allah, lamun kadang-kadang ngaoskeun hadis misalnya, hadis naon teu aya dina Sahih Bukhari misalnya, teu aya dina Sunan Abi Daud. Nah itu sahih atau nabi mutawatir atau nabi maudhu atau nabi doib kan gitu. Tapi bagi para wali Allah kadang-kadang inkisab, terbuka hijab, terus ditepangkeun sareng hadratul Rasul, lalu beliau mengatakan misalnya haza kalamuka, hal hada kalamuka, apakah ini betul perkataan engkau wahai Rasulullah? Nah, itu dalam inkisab. Ataupun beliau mengatakan ausini, wasiati aku, maka pilih orang ningalian non karya Imam Ghazali dina Ihya Ulumuddin, dina berbagai hadis dikan, sehingga kan di teu aya misalnya dina Sahih, teu aya dina Bukhari, di Sahih Muslim, sehingga orang pantun ngahina melecehkan teh tawak minimal maklum. Margi Allah itu tidak tertutup oleh ruang dan waktu, kan Allah itu al-ghaib, al-batin, ad-dohir. Maka tatkala Bapak dipasian dikir jahar dikir hopi kan nu batin sareng dohir, untuk meyakini kemahaagungan Allah ad-dohir al-batin dan tidak tertutup oleh ruang dan waktu. La ilaha illallah. Itu diantawisna saterasna kumaha Kang ari para wali, para nabi kan secara ruh kailiyin, terus pemisik bahasa sanes iliyin, kalau dina hartos darajat uhur di sisi Allah kan dina surah Al-Qamar, fi maq'adi sidqin inda malikim tadi di sisi Allah anu maha kawasa. Kan dohirna minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum, berarti jasadiah kan karena tanung keras, karena tanung secara umum engke minha nukhrijukum kan gitu ya, engke tina taneuh digugahkeun deui di mahsyar. Tapi ada khususnya bagi para ahlullah ku Allah dihaturanan mangrupi anugerah Allah nya sanes naon anugerah Allah. Mantenan dipasihan widi ku Allah diantawisna inna arwahal anbiya wal auliya, inna arwahal anbiya wal auliya yatajassadu katajasudil ajsad. Sanya-nyana ruh para nabi sareng para wali tiasa ngajasad seperti pirang-pirang jasad.
lain ku logika urang, lain ku adat seperti biasa umat biasa, mangrupi karunia Gusti kan hawari kulit adat insya Allah mudah-mudahan urang teu uninga insya Allah mudah-mudahan aya para aulia Allah di anu urang teu apal tapi aya salah anu dihadiahan ku al mukarram aya. Semakin kuat firasat fa innahu yaduru biillah engke Allah mengangkat deui dugi kana naon dibukakeun mukasafatul yakin terbuka keyakinan anu cik tadi dalilna kieu nu cik tadi ilmuna kieu. Nah, maka pemberangkatanana tina naon misalnya iman taklid tuluy kana ilmu yakin ainul yakin akhirna hakul yakin maka dibuka hijab mukasafatul yakin sifat 20 sok diaos ku Bapa diauskeun kulisan Bapa la ilaha illallah teras dihirupkeun dina qalbun Bapa fi'lul qalbi ma'rifatullah gawena hate sabab dipelakan ku kalimah tauhid ku kalimah takwa ku kalimah iman jadi mengenal Allah ma'rifat kene bahasa ma'rifat kualitas nama eta mah tergantung dirina hakikatna Allah anu maparina kan mun proses terus diaturkeun ngalangkungan di Rasulullah ngalangkungan ka para aulia Allah ka Syaikul Mursyid tos dibuka keyakinan eta lamun terus dibuka keyakinan tingkat keyakinan anak-anak ilmu yakinnya hona na ainul yakin yakinnya hona na ainul yakinnya tanah atau na hakul yakin tos hakul yakin tos dibuka eta Allah ngabuka deui muayyatul ghaib terbukalah yang gaib maka Allah mempertemukan melalui mimpi dulu karena tidak akan kuat kalau langsung proses tapi pun ternyata tapi iya kan sadayana kali ulah janten tujuanna ilahi antama waridho kama a'tini mahabbataka wa ma eta mah panyuguh ti Allah tekeng liren didiknya amanah karep bakatul ya lempang payunan anjeun saha pangeran nyebatkeun payunnya sanes ngangkat palung jihad kan maklum bilih tafsiran putih janda beli lah sanes nyangkap Allah di payunan urang da Allah mah teh butuh ku payun ku pangker ku luhur ku hanas ku jero ku gigir ku luar da Allah mah ngitungkan ngaliputan sakumna perkara da pemilik mata benerna kalimah la ilaha illallah sakitu jadi kecape kuno bodoh kena terus pinter kena alhamdulillah jadi kasalametkeun gitu dalam mereka adu hayo we dina cicing dina hayo we ngagelutan ilmu dina masaka wae mah falsafi akhirnya jadi lamun tauhid dohiriyah lamun tasawuf dohiriyah anu akhirna hanya di alam mulki di alam logika di alam otak lain akal jeung otak beda ari akal maka ruh nur akal qalbun eta mah kan kisah bahasa di umum dihijikeun jadi akal lain akal otak daya kekuatan otak belakang otak depan jeung sabangsana tapi akal makan ruh nyebut akal gitu kan akal ruh qalbun ieu eta mah bersenyawa kan diistilah tos naik dibuka eta maka insyaallah maka wali mursyid itu sebelum dikatakan wali mursyid bahas pada dibuka di makom bako terus dibuka di makom bako kan wali yang mursidan wali yang mursidan ditepangkeun asal Rasulullah terus tepang sareng Rasulullah tepang sareng para nabi anu sanes anu 124.000 nabi sareng Rasul suruh saha tidak usah sultan dina kitab Nasirul Asrar tajribah mantena kumantena didawukeun ka para muridin-muridatna dicatat bae ku muridna sapertos mangkobah nu lembe nu diaoskeun ku al-mukarram eta sadayana kan eta teh ketinggian firasat anu Allah diaturkeun ka mantena sehingga buka safatul yakin muayyatul ghaib kitu balukar akhirna nyangi taslim mudah-mudahan ulah diangkeun murid mantena amin pami diangkeun murid mantena diangkeun terus Jabal Sodi Muhammad Bakir
Imam Ali Zainal Abidin, Sayyidina Husain As-Sahid, Sayyidina Hasan As-Sahid, terus Sayyidina Ali karamallahu wajhah, terus Rasulullah. Itu dina qadiriyahna, dina dikir diucapkan la ilaha di pangresa Syekh Ahmad Zainul Fathul Arifin, terus Syekh Abdullah Mubarak, terus Syekh Tolha, Syekh Khotib Sambas, Syekh Samsudin, terus dugi ka Syekh Sultan, terus dugi ka Sayyidina Ali karamallahu. Itu sanad la ilaha anu diaoskeun ku urang. Sanad anu dinahopi nu dina manah urang ngawitan ti Syekh Ahmad Zainul Fathul datas dijamukan ku Syekh Khotib Sambas. Serius preparatif mursid datang dijamuna ti kamarina mah misah ngan dijamu ku Syekh Khotib Sambas. Jadi lek qadiriyah wa naksaban dia adakan aya qadiriyah unggul aya naksaban dia unggul kan rupi. Ka urang alhamdulillah dihaturanan kehi qadiriyah wa naksaban an diaoskeun sareng diemutkeun. Nu diemutkeun ngalangkungan Syekh Ahmad Zainul Fathul Arifin, Syekh Abdullah Mubarak, Syekh Tolha, Syekh Khotib Sambas, Syekh Samsudin, teras dugi ka saha ka Muhammad Bakir barahnya, teras berarti Syekh Sultan Muhammad Bakir di mana nyambung deui ka Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi sahabat anu opat khusus khulafaur rasyidin anu opat urang nyambung sanadna ka dua sahabat Rasulullah secara khusus, yaitu ka Sayyidina Ali karamallahu wajhah sareng ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan diampun urang kumaha tenang, amin. Bihaqi la ilaha illallah eta sementara gitu. Dohir tiasa, batin tiasa. Nah, kaduana tadi al-mukarram tawasul anu teu kinten tawasunana pasehat. Nah itu maka pribadi sekali hapuntennya ka para al-mukarram, ka para masyayikh, para murabbi sanes maksudnya belum kalau disimpuri sanes maksud naon nyaeur ka gunung dongak ka dieu mah ngabukteskeun dulu yang jeung dulurna keur siriahnya nganai dulurna jeung dulurna biasa sok dieusian ku naon ku siri elingan wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Mudah-mudahan pribados sareng salira kasepuhan sareng wargi-wargi sadaya dia sareng ketuayasan dilebetkeun kana ayat eta, amin. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr eta. Alhamdulillah. Bapak namanya tawasul ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cik batur misalnya teu ngailah hadrati sawi cinta. Siapa yang akan mengalami? Jangankan ke Rasul, kita mencintai Rasul. Prerogatif bapak cinta ke ibu, ibu cinta ke bapak. Laras prerogatif bapak cinta ke tetangga, tetangga cinta ke bapak. Dan itu dijamin pahala oleh Allah, amin. Karena kecintaan itu akan melahirkan kebaikan-kebaikan. Yang ukuran kebaikannya adalah kebaikan yang benar-benar. Karena ikhlas. Lahir dari cinta itu akan ikhlas, betul Pak? Apalagi Rasulullah, kita tidak mungkin kenal Allah tanpa ada Rasulullah, betul? Bisa saja presiden kita, bisa saja ateis, bisa saja sekuler, bisa saja apa, tapi dengan kehadiran Rasulullah sampai ke lisan Bapak, sampai ke kolbun Bapak, ditangkap oleh keimanan yang ada di kolbun Bapak, keislaman, keihsanan. Siapa orang yang tidak merasakan greget? Siapa orang yang tidak akan merasakan keindahan tatkala dimasukkan dengan merasakan girok keberpihakan, kecintaan? Maka ila hadratin Nabiil Mustafa Muhammadin. Jaminannya apa? Rasul sendiri yang menjamin. Harus paham kita pun juga dengan sabda Rasul yang disabdakan Rasul, yaitu tatkala Rasul ditanya oleh salah satu sahabat dari Arab Badui lah, Arab kampung kan. Tatkala Rasul lagi tausiah kepada para sahabat, maka muncul salah satu sahabat kan dari Badui bertanya, "Ya Rasulullah, mata sah? Wahai utusan Allah, kapan terjadinya kiamat?" Kata Rasulullah, "Bagaimana? Ma'adan kalah,
apa yang telah kamu persiapkan untuk hari itu yang sangat menakutkan, yang sangat mengerikan kan gitu. Apakah hari surah anjeunna wala katurasian wala sholat, aku belum banyak sholat, belum banyak puasa, tapi aku tertanam cinta pada Allah dan Rasulnya. Rasulullah bagaimana meneruskannya? Qala, bersabda Rasulullah, anta ma'a man ahbabta, engkau akan bersama orang yang kau cintai. Mudah-mudahan hadiah al-mukarram tadi bapak ngiringan, abdi ngiringan di itu sami ngiringan sadar kalau betul cinta, amin. Anu cinta mah mungkin nyebatkeun ila hadratin, malah mungkin sholawat karena cinta. Di ayat di hadis lain kan yusalul marhum ma'aman ahabba, buat dikumpulkan manusia teh sareng anu dipika cinta. Maka tanamkeun cinta urang ka Rasul tatkala ila hadratin nabiyil mustofa Muhammadin qontan bapak udah melekat menjadi karakter di lisan bapak. Tatkala disebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh siapa saja ila hadratin nabiyil mustofa Muhammadin, cepat spontanitas semua menjadi karakter. Kalau udah menjadi karakter itu sudah mendarah daging. Insya Allah itu tidak akan lapuk kena hujan, tidak akan lekang kena panas, karena sudah bentukan karakter yang disimpan dalam organ tubuh jismani bapak, organ tubuh rohani bapak. Mudah-mudahan menjadi karakter tabiat di diri orang, amin. Ulah nafsu wae dari tabiat, hayong kangjeng Rasul kecintaan. Lamun sur Rasul itu otomatis hakikat nama jeung kaula ke bareng anjeun, mudah-mudahan amin. Jaminan kan ila hadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi, keluarga kanjeng Nabi yang dirindukan bapak, semua keluarga kanjeng Nabi, wa ala alihi wa ashabihi, semua para sahabat Rasulullah muhajirin ataupun ansor kehadiahan ku ashabihi bapak teh tadi. Urang mulang karimah kunaon ka anjeun? Lamun ulah pot nyebut Fatihah-Fatihatan ulah laras. Maka sayyulillahi lahum al-Fatihah wa ala alihi wa sahbihi wa ajwajihi kabojo-bojo mantan anu sarolihah. Wa dzurriyyatihi ka cucu cicit mantan dugi ka poe kiamat. Wa ahli baitihi sareng keluarga. Pokona mah sadayana insyaallah moal momorekeun hadiah bapak, amin. Mana nu ngabentukna yang akan mempertemukan antara bapak dengan Rasulullah, dengan para sahabat, dengan para putra putri? Tak lain dan tak bukan, semua amal kan bentukannya niat. Innamal a'malu bin niat. Maka amalnya itu yang sesuai perintah Allah, afdalu dzikri la ilaha illallah. Rasulullah afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha. Itu frekuensi itu yang akan mempertemukan. Karena dia yang maha ada, karena dia yang maha menentukan, karena dia yang maha memiliki, dan karena dia Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diangkat sebagai Rasul Allah. Karena la ilaha, karena janjina Rasulullah pada dilebetkeun ka sawarga jeung anu mutaba'ah ka Rasulullah, karena eta kan si Rasulullah. Karena kalimah la ilaha, maka hirup urang maut urang sareng di akhirat ke mudah-mudahan karena la ilaha maksudna nah takdirul kalam nya rahmat ridho ampunan kacanak we sifat jamal Allah sadaya, sifat kesempurnaan Allah dan disebatna la ilaha. Pribados kapungkur 2008 ke tanah suci nyanak kirang langkung 135 jamaah di tanah suci kalarsan ikhwan ahwat pribados 40 genep dina sabus sakarom pribados. Jadi kalarsan ibadah tadi Pak di sana. Belok belanya sebelah. Begitu tawaf ibadah Pak Haji, tawaf ibadah sedang ngempel sadaya. Terus beres tawaf ibadah abdi bade menuju ka Mina deui. Bade mabit di Mina deui da atos ari Jumratul Aqobah nama kan. Terus tawaf ibadah da abdi mayungkeun Jumratul Aqobah. Terus tawaf ibadah kan kedah menuju kuih di ka Mina. Ba'da tepan subuh alhamdulillah tawaf ibadah natos kempelin, tiba-tiba ta'lim ya sini semua abdi nyampurkeun sareng para jamaah ya nah
luncur amat di mana anjeunna kena di Yordan tadi nama urang teh Sukudon beuh ujung-ujung nama real mah gitu kan urang sangka wae meureun ujung-ujung nama nu kieu kayak terus adanya tapi kan ikuti you can speak English no sudah gitu ya apakah anda semua bisa bahasa Inggris gak bisa bahasa Arab gak terus saya ulang aku bisa terus saya itu biasa mengaku terus gitu catat semua kamu ini semua catat sadaya nami ieu anu ieu haji anu ieu ikuti suratnya unsur bahasa urang ikuti ya Allah surah anjeunna teh surah abdi sadayana teh ya Allah terus surahnya teh ya Rahman surah abdi sadayana teh ya Rahman cukup oh kumaha tadi sawios urang terus we ya Allah anjeunna bade neraskeun ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Kudus ya Salam ya Mu'min ya Muteras dugi ka sae pas maksudna urang mah begitu anjeunna ya Kudus ya Mu'min ya Allah we gitu ya Allah laket teh di dinya nangis teu kieu awalnya iya kan di lebet mah iya laras ismu dan kan mau nu disifatan ku Rahman laras anu disifatan ku Rahim laras nu disifatan ku Kudus laras saha dia Kudus teh Bapak saha dia Rahman teh saha nu Muhaimin teh kitu Bang tos nah badai pasian artos sadaya lain 5 real lah ya terus wallahu a'lam mudah-mudahan itu alamatus sa'adah amin tadina nu diaos ku Imam Sudas ayat Quran mudah-mudahan Gusti ieu ngaos teh anu hayang ayat lah respa kumaha diaos ku mantenna nu diaos ku mantenna innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun ngawalar ditanhim satu acana nu diaosna naon nu diaos tadi ku Al-Mukarram Allahu nurus samawati wal ardh husnudon semakin kuat dirasakan jawaban akan nampak walaupun mereka tidak tahu kita tidak tahu tapi akan disambungkan karena apa tujuannya sama maka lahirlah setelah nyambung itu saling cinta mencintai maka pantas pidau Rasul yusarul mar'u ma'amman ahabba sabab frekuensi nu aya di Rasul Allah eta nu di Guha Hiro teh ka Abu Bakar kartos frekuensi nu aya di Sayyidina Ali di Sayyidina Abu Bakar eta semakin kuat mengkristal, semakin membuka, semakin meliputi organ tubuh ruhani, seluruh latifah wujud atanapi 10 diliputi ku cahaya marifat eta dikuati dikrillah maka terbukalah muka sapatul ya mudah-mudahan walau diaturkan ka Bapak Ibu sadaya amin bihaqqi la ilaha illallah Trasuma ila arwahi abaihi wa ihwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin wal karubin wasyuhada wassolihin wa alikullin jeung saterasna Bapak geus nepangan ti ayeuna keneh dina bade ngaoskeun nu dicana ku anjeunna nyaeta la ilaha nu dicana ku Adam nu Idris jeung saterasna nepangan ayeuna keneh nyarengan ayeuna keneh
eta kabeh anu bakal ditepangkeun deui di yaumul jaza di hadapan Allah di mahsyar di mizan. Maka insya Allah Bapak tos nyarengan ti ayeuna keneh sohib betahun nyarengan marantena da eta kalimahna nu diange ku Nuh la ilaha, nu diange ku Idris la ilaha, nu ditange ku Abul Anbiya Ibrahim Khalilullah la ilaha, nu diange ku khairul khalqi habibuna wa nabiyuna Muhammad la ilaha. Insyaallah ribuan tahun di mahsyar, amin. Insyaallah ratusan tahun di mahsyar. Wa yasri'al hisab kangge Bapak mah sacepat-cepatna, amin. Bahkan geus miheulaan tur miheulaan, amin. Sabab geus digabungkeun ti ayeuna keneh da lain waktu engke neangan sabenerna mah da ayeuna kudu neangan teh da kataklif ku hukum syara ge ayeuna leres. Sabenerna mah engke mah penentuan adab atau rahmat. Matak pantas neangan ribuan tahun jutaan tahun beda meureun ciri adab geus rek dijalalajo geus rek ka mana balikna. Tapi ari geus dipanggihan ti ayeuna moal mah kudu ngapro. Siksa logikana kadi. Kan kataklif ku hukum syara teh naon? Ayeuna nya ibadah salat. Maka Sur Ibnu Athaillah mah geuning dina hikamna. Da teu diparentah wiridan engke mah da ayeuna mah wirid, engke mah warid. Ari urang sok minta warid teh nu ayeuna keun da warid mah di ayeuna dibere engke ge dibere. Leres. Warid mah ku Allah di ayeuna dihaturkeun ke dihaturkeun. Tapi wirid nu diparentah ku Allah ayeuna. Leres. Lamun ayeuna urang nu disuhunkeun ku Allah wirid teu rek kumaha engke bisa na meunang warid. Leres. Ku sabab kitu hoyong warid dunya jeung akhirat mah wiridna we tuluikeun. Amin. Amankeun, lestarikeun. Ngalakukan metode thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah anu eta sadayana teh meliputi sadaya anu aya dina dinul Islam aosan sadayana kacan anu dijamu diidrok ku eta kalimat sadayana Al-Qur'an eta amalan urang sadayana anu ti Allah kangge pituduh kangge urang sok intina aos ku urang. Insyaallah Bapak mengetahui Jakarta ibu kota Indonesia, berarti Bapak diakui Kalimantan, diakui Sulawesi, diakui Medan, diakui Bandung. Betul, karena satu Indonesia. Tatkala urang loba riweuh, loba bingung, loba itu, loba ieu, kumaha da pangedulan ayeuna tuluy wae aya ti baheula nepi ka ayeuna leres. Can pensiun ari bebenyo ayeuna semakin loba leres. Tetempuan semakin mengkilap, menggemerlap, ngalewaan urang. Bade ningali TV, bade nyetel radio, nyetel TV, bahkan HP geus Android ayeuna mah laras. Geus lain jadul deui ayeuna mah geus milenial, laras. Bingung dikepung ku eta ari urang teh bisa balik kana boga. Maka solusi ti Allah ngapungkur terus diaturkeun dugi ka ayeuna. Diaoskeun mah geuning ku al-mukarram ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Dikireuh loba. Dikir nu loba di mana tetepkeun ku uruh jeung ku qalbun. Kange naon? Kange urang balik ka anjeun. Balik bari minta ampunan, balik bari nyukeun ridho, balik bari nyukeun rahmat kan? Kitu, laras. La ilaha illallah. Balik ka dieu balik. Insyaallah. Ya, da tetep kalakuanan wae dosa teh jeung kenyataan anu ditinggali ku sota nikmat wae laras. Geus nikmat teh poho ka Allah. Nu di kuping nikmat poho ka Allah. Nu dirampa, nu dibayangkeun mohokeun lobana padahal eta panyubuh ti Allah segala-galana tapi urang kalah ngabalir ka Allah laras aneh min ajaib ka diri urang teh kalakuan laras sungguh lamun teu boga dikir ka mana balik. Maka wa ila arwahi abaihi wa yuhadihi minal anbiya wal mursalin, para nabi, para mursalin, para utusan Allah tepangan ti ayeuna da ruh mah tidak tertutup oleh ruang dan waktu. Nangkeun itu nuntut ayeuna inkisab atau nabi mukasafatul yakin, ada yakinkeun ku bapak ti ayeuna ku ibu ku abi sadayana. Hadiah bapak kasambut katampi ku marantena, amin. Dina hadiah teh aya kecintaan, aya keyakinan, katauhidan ka Allah ngalagungan para kekasih Allah. Wa ila arwahi abaihi wa ihwanihi minal anbiya wal mursalin. Insyaallah bapak geus nyarengan para hunuh ti ayeuna keneh, amin. Kan dina sarios lamun dina ningalian dina Nasoihul Ibad atau nabi dina kitab kumpulan hadis-hadis qudsi engke teh 1000 tahun neangan Nabi Adam terus gitu kan 1000 tahun tahun lagi tahun akhirat deui ari tahun akhirat kan sapoe 1000 tahun dunia leres
mata lu umur 70 teh kan kusa jam setengah akhirat lah. Ya Allah bari alam kalanggengan kumaha teh neangan milarian Nabi Adam 1000 tahun, milarian Nabi Nuh sur Nabi Nuh teu sanggup kaula maji ku itu ka Ibrahim gitu kan. Sur Ibrahim kaula ge loba dosa isin ku Allah keheulaan nyek-nyek nyapaatan anjeun bapak kaula wae nigah datang patekong teu iman-iman ka Allah. Dulu itu atuh teangan Musa kan gitu. Juga bisa Musa. Begitu dipilari Musa kan. Sur Nabi Musa kaula ge ieu teh ka dihampura bukan teu ku Allah teh. Asana teh saan bari kudu nyapaatan ke jalan miliaran sabaraha miliar ke ngempel. Teu sah naon sababna kaula kungsi boga dosa baheula kungsi nyambok orang kimti nepi ka maut. Nah dihampura eta dosa teh kitu ayeuna ku Allah bi jig sugan teangan Isa alaihi salam. Saur Nabi Isa bingung kaula teh sanggup isin ku Allah dina Quran ini aya diabadikeun. Isin ku Allah kaula dianggap sebagai Allah. Sebagai pangeran. Padahal kaula kan hamba lain ibnullah tapi kaula teh Abdullah. Kusabab kitu supaya Nabi terakhir Muhammad Rasul sabaraha ribu tahun tepat kan kanjeng Nabi Muhammad kakara ditentukeun neraka jeung surga. Ayyuhas salik wahai para pendaki wahai para peniti salik melalui toriko khusus toriko pendirian kebandia umumnya semua jami ahli turuk semua ahli toriko berjalanlah menuju Allah dengan kalimat yang Allah berikan kepada kita dan yang Rasul berikan kepada kita la ilaha dengan ucapan dan ingatan supaya menyertai pikiran dan menyertai gerakan yang akhirnya akan bisa menyimpulkan kebenaran dengan kebenaran la ilaha. Insya Allah akan maslahat bagi diri kamu, maslahat bagi manusia yang lain. Itulah kemahabenaran Allah la ilaha. Maka akhirnya Bapak tepang kiayeuna kene la ilaha illallah. Maka latihan pun udah tarik kaluhur lugi kamun munah ngalangkungan di dia latifatul ahfa wilayah ka Muhammadan terus nuesianana ilmu yakin ainul yakin hakul yakin lamun geus dia sian eta Bapa mesti ridho ka Allah Allah ge ridho ka Bapa rodiyata mar dia geus rodiyata mar dia tuluy kami lah kesempurnaan ku Allah diaturkeun amin. Sempurna teh lin gawe Bapa lin gawe abdi kesempurnaan eta mah penghargaan ti Allah disempurnakeun ku Allah lain urang sampun karton la ilaha illallah. Berarti Bapa nempangan junjungan Bapa pokok mursidawan eta habibuna wa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi ti ayeuna keneh tepat tuluy Bapa nempangan Nabi Adam alaihi salam ti ayeuna keneh latifatul qalbi ku Bapa dieu sian terus ieu teh kaadaman fatalaqqa Adamu min rabbih bi kalimat fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Maka nampi talqin Nabi Adam nampi papata beberapa kalimat. Nah, kalimat suruh kalimatin pandangan ulama syariat adalah perintah dan larangan. Kalimatin kalimah induk inti dari Allah dihaturkan ditetapkan dalam qalbun Adam teras sadayana kita teras bersenyawa sami satu napas kebenaran. Maka tafsir syariat ieu tafsir thariqah kieu hakikatkeun di Bapa hudurul qalbi Allah hadir Bapa hate eling ka Allah dina qalbun nyaeta wilayah Adam alaihi salam insyaallah ya abal basar harita keneh geus papangi dari dunia anak keneh geus kapapangi geus miheulaan geus sabikun kan Bapak geus miheulaan tur miheulaan memeh neangan Adam di surga memeh neangan Adam di Nabi Adam di akhirat Bapak geus nepangan Nabi Adam di dunia amin. Frekuensi Adam bersambung bersama frekuensi Bapak di Cihaur amin. Pak Kiai di Cihaur amin. Nyambung amin. Jadinya nyambung tuh ini yang anu mungkin harus papangi di dia latifatul ruh hanapun susu palikatuhu latifatul ruh naik deui latifatul sirri kamusaan latifatul hopi kaisaan latifatul ahfat ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi anu sadayana eta minuri habibika kanuhan kamusaan teh tinurna Kangjeng Nabi kan awal diciptakeun akhir didohirkeun kan gitu Nabi urang teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi ada raoskeun we aya di dieu
kumaha Kang abdi acan dibidian ka dieu sawios pangresa Syekh Ahmad Syaibul Fatajul Arifin ngahaturkeun aya nu otomatis aya nu dimanualkeun. Nu otomatis bilih teu acan kamujeng dipanggil ku Syaikul Mursyid bahwa bapak kedah pindah ka latifatul ruh atau nanti latifatul siri tapi tos dibidian keun da jalan sendiri atau melompat ku nyalira kartos. Nah, jadi jalan sendiri aya oke mangga sok ayeuna mangga janten nyamung duanana insyaallah mudah-mudahan jalan sadayana amin. Akhirna latifatul qalbi latifatus sirri latifatul khofi latifatul ahfa latifatul nafsi latifatul qalb puncakna seluruh organ tubuh jismani dicanak dikir ku bapak. Ari palma dikir tiasa jeung tiasa na da maos urang teh da kurang name eta wae offset wae da. Ari bahasa masih geus bisa dikir pada hate mah hese wae laras Pak. Larasnya bahasa makan urang ge tapi dikir nama hese. Laras pokok itu diajar punya. Cacak diajar hese laras ngan pe dari diajar masuk aya menang kebenaran. Cilaka geulah tuh. Keur diajar karana. Ini bisa naik teh hasil diajar. Jadi pantas masa urang mah diajar da pangresa abah ka pungkur pami hoyong diajar nya urang sasarangan we da abah diajar mudah-mudahan bah dupi makom salina terus dupi ka mana di makom makrifat makom itu kita bagus lamun jeung salah abah karek ngababa can jadi wae salah ngababa reung deui jadi ngawalerna teh ku tawaduk tuh dina makom ieu henteu nyebatkeun henteu mangkatan diri. Itulah kamil, mukamil suri tauladan. Mudah-mudahan urang ngiring ka Banten. Diangkeun murid Banten. Amin. Diangkeun ku Banten, diangkeun ku Rasulullah. Amin. La ilaha illallah. Eta di dinya naik ka dieu. Mudah-mudahan ku Allah diangkeun. Mangga urang shalawat bil barakah. Da intina eta urang sasarangan sadayana bil barakah mudah-mudahan latifah urang jalan sadayana amin. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badriyah Allah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah summa ila wa abaihi wa ihwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin. Ada hubungan dengan Bapak? Iya. Malaikatul muqarrabin sesepuhna saha? Jibril, Mikail, Israfil, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik, Ridwan. Dinikmati ku Bapak wa ilal malaikatil muqarrabin syai'ulillahi lahu al-fatihah. Dan malaikat sadayana didoakeun ku Bapak. Anu malaikat itu kang ngadoakeun urang. Lamun urang dikir ka Allah, malaikat mangmunutkeun ampunan ka Allah. Din sadin riyaoskeun ku al-mukarram kan aya ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan huwallazi yusolli
alaikum. Huwa anjeunna kan Allah yusolli ngarohmah, yusolli alaikum laras walladzi yusolli alaikum domirna ya jamak budakan muhattab tapi kasadayana kan jam. Jadi itu dipupuskan di Al-Qur'an. Jadi berarti kang urang da pedoman kan Al-Qur'an udah lil mutakin kan laras yusolli alaikum Allah ngarahmat ka jalmi seueur dikir. Pertama Allah ngalungsurkeun rahmat alaikum kangge Bapa rahmat amin. Wa malaikatuhu sareng malaikat Allah naon wa malaikatuhu malaikat Allah wa malaikatuhu liyukhrijahum minad dulumati ila mangmohonkeun ampunan kangge anu dikir teh tadi kan ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran teh. Nah, jadi malaikat teh langsung begitu Bapak dikir teh mau memohonkan ampunan kangge dosa Bapak supados kaing ampunan Allah. Bapak boboakan malaikat anu dimatbu iman aku Allah mangunutkeun ampunan kangge Bapak Haji Iwan, kangge Bapak Al-Masai murabi para ketua di desa daerah. Mudah-mudahan anu dijamin ku Allah diijabah nyuhunkeun ampunan malaikat nulis kangge saha kangge Bapak mata layak Bapak wajar Bapak pantes Bapak ngintunkeun Fatihah ka manten terus aya hubungan ieu mah resepkeun ka aing malaikat teh ngaku aya paket ti manehna ya Fatihah ka kuring ari Fatihah kan umul Quran ras encan tina mukjizat kajenting malaikat taramam aya sesuatu kenikmatan yang datang ti Bapak anu ku cara Allah kan mikul diharfin Al-Quran tina sahuruf ya berjuta-juta lain 1000 lain sajuta alfa-alfi bertriliun-triliun kan itu kan Allah ngalipat gandakeun anu dirasakan mendapatkan kenikmatan yang agung di sisi mereka dengan Al-Fatihah Bapak karena yang menyampaikannya kekuatan zikrullah kan yang diucapkan dan yang diingatkan syai'ulillahi lahum Al-Fatihah pun zikrullah sama kekuatan lisan Bapak dina tauhid la ilaha illallah muraqabah Bapak dina tauhid mangmarifatkeun dan Allah maha segala-galana maka tidak tertutup oleh ruang dan waktu Fatihah Bapak sampai paketnya kepada malaikat Allah. Bapak pertama hubungan jeung saha raqibun atidun tiap poe tiap peuting leres Pak lamun urang ditampi dikir ku Allah pinungku keikhlasan kumanukri kumangrupi anugerah Allah malaikat tetap menjalankan raqib atid ngenyatat amal saya ternyatat amal awon dikersakeun dicatat ku atid amal kawonan Bapak kumangrupi anugerah Allah di yaumul mahsyar jadi kosong ngolompong amin. Malaikat hilang dilalikeun ku Allah teu aya seratan kaawonan mudah-mudahan amin kumangrupi anugerah saya ti Allah mangpirotan teh kan teras kasaean raqib teras nyata belum yang tidak diketahui oleh raqibun atidun malaikat hafadoh dikir yang apa adikrul tasma'ul hafadoh aya dikir anu teu kakuping ku malaikat hafadoh dikir nu dina latifah teh tadi timiti kolbu itu mah kangge Bapak ruhani yang Bapak anu anteng cek duaan nyalira jeung nyalira ka dieu alabatan papangan tena di mana wae Bapak keur kumaha wae Bapak anteng seuleut jeung anjeunna amin. La ilaha keur ngaos Quran kan tenang keur sholawat kan tenang eta keur bingung ge keur bunga teu bisa ngabalieur ti anjeunna amin. Keur emam dikir ka Allah keur dikir ka Allah keur buga dikir ka Allah keur bobo dikir ka Allah dikir ka Allah mah keur bobo kan memang bobo na dikir dari hukuman dikir ku Allah prosesnya lah tuh mimpi kadang-kadang mimpi udah pocong sabak kangen disebutkan dikir da siapa Bapak berupaya dikir da proses anu dihargaan ku Allah larat da hakikat nama proses na ti Allah kok mungkin batin nam segala-galana ti Allah tah era mereka itu nama
era maisyid ku al-wahabna Allah tuh bapak pentateun ka ditu walaupun menta teh bener jeung saya deh baru masakeun butuh ku Allah kan ibtikor laras tapi kadang-kadang aya gerakan rasana isin bingung nah geus dicekap segalana ku anjeunna laras Pak daca nyuhunkeun terus dipapari teu pernah nyuhunkeun jadi manusia dijadikeun manusia terbaik makhluk Allah laras untuk teu dijadikeun pepohonan untuk teu dijadikeun hewan untuk teu dijadikeun ikan kabeh sadayana dijadikeun keur ngabuktaskeun kasampurnaan manusia. La ilaha illallah. Bapak engke berhubungan jeung malaikat Israil waktu beak jam tayang waktu save kontrak Bapak akan dihadapkan sareng utusan Allah Israil alaihi salam. Tapi Bapak istiqomah teu pangsiun dikir, teu pangsiun salat, gawe hade dikeureuy diperjuangkeun walaupun jatuh bangun da urang rumah salah dibanding soleh leres tapi ujungna insyaallah meraih husnul khotimah amin. La ilaha illallah. Anu akhirna Bapak ku Israil ditampi hadiah Bapak dikir Bapak widiti Allah tatkala datang ka Bapak Israil bakal mawa alamat ke Bapak amin. Almasana kan kiwarangan Allah teh kadokelaman ahli dikir saur Allah hei Israil ulah gagabah ulah sesentak ulah seselomot dawa dialog ku anjeun kan layan tempokeun jalan pibalikeun keur anjeunna kumaha ya Rob salira langkung muningannya uktub ismi tulis ngaran kaulah pandur ilaihi lalajokeun ke ka manehna manehna madana eta dahar jeung eutna manehna madana eta bingung jeung bungahna teu ngabalieur ti kaula keur susah jeung bungahna da di dunya rumah sakataklif ku hukum syara kudu ibadahna wayahna Israil ieu tempokeun ka manehna memeh maneh nyokot eta ruh dina jasadna. Wahai bulan sakumaha salira tos kauningakan Allah ngadapurkeun idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun di mana geus datang ajal ka sahabae rek raja rek rakyat rek alim rek awam rek kaya rek miskin rek muda rek kolot geus waktuna mawayahna bageur moal bisa dingkekeun moal bisa diburu-buru geus waktu nama wayana kudu balik wae 1000 kampung 1 juta kamelang inget anak pamajikan perusahaan emas permata mobil gedung mewah jeung mobil mewah tetep bae anjeun mah bisa nawarna waktu balik mah anjeun tinggal nyoranganna ngan alamat reka mana balikna. Begitu dilalajokeun ku malaikat Israil pibalikeun anjeun anu diucapkeun ku lisan anjeun nu diingetkeun ku pikir anjeun nu dirasakeun keur lempang jeung diuk anjeun maka eta ruhna hamba ruhaniana hamba melesat mainan malaikat teu kaundang Pak keur bahasa mereka ruhna mayuna pas lakatan kosan mayuna. Israil mah masih di alam nasut alam mulki ruh hamba Allah nu dikrullah mah tos di malakuti begitu direk Israil di malakuti maka Israil pun mengejar kejaran malaikat Israil kan sabaraha juta kilo per detik terus tapi ruh begitu Israil dugi ka malakuti ruhna tos dugi ka jabarutiyah dikejar deui ku Israil sampai Jabarutiyah rumah tosi dendang calik di sisi Allah nu maha galuhna mugi Allah ngarizkian ka urang dugi ka anugrah eta amin. La ilaha illallah. Anu akhirna Israil akhirna mitra sudah ka ditu henteu Pak Israil teu tiasa dugi ka ditu tapi ruh bapak, ruh ibu tiasa. Kok kan ruh dikrullah itu yang mengingat Allah itu kualitasnya di atas Jabarutiyah. Untuk singgahnya berhak di Lahutiyah.
Jadi malaikat kieu sadayana. Mudah-mudahan amin. Hormat sadayana. Teu tiasa. Nah, kan bade nyarengan gununganan. Saha? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Kan waktu Jibril wae pimpinanana. Pimpinan malaikat kan malaikat Jibril leres Pak alaihi salam. Tatkala di Sidratul Muntaha kan itu ari Rasulullah mah parat beuki ka laut ya. Israil mah Jibril kan tiasa. Kan ditar kumaha Jibril tiasa. Lamun teh mah curug kaula satungtung curug wae maksa abus mesti haula mesti kaula terbakar hangus naon-naon la ilaha illallah. Padahal nya kalimahna mah mantenna secara dohir kalimat laras. Tapi ruh di jerona eta nur di lebetna rahasia Allah san hamba al insan sirri wa ana sirruhu. Maka manusia teh rahasia kaula ge rahasia manusia ku dikir eta rahasia. Amin. Mudah-mudahan la ilaha illallah naik nyambung di ditu. Tos hibat doge. Maka insya Allah Bapak sedang berinvestasi ke arah sana. Amin. Nah, dihadiahan malaikat nauge dihadiahan da Qur'an ge aya. Dikirna diamalkeun. Amin. Ari ameng ka mana wae kabawa deui eta. Tong boro-boro keur ngaos Qur'an Bapak keur ngaos sholawat. Ari eta hirup badang ngeunah mana-mana kabawa. Hirup di dinya. Di mana we poho balik deui laras eusikeun deui, jauh deketkeun deui, kosong eusikeun deui. Di dinya nikmat. Di mana keur boga dosa sadakah faidah umum sirun. Lamun balik ka Allah harita kene sadar aing boga dosa jadi eling deui. Amin. Ari eling berarti tobat. Taubatul khas. Taubatul awam minad dunub kan. Taubatul khas khawasil khawas kan. Tina poho. Taubat ahli arifin ahlullah arif billah tobat nate di mana poho eling deui. Ya Allah tengahkeun urang mana-mana ngan hoyongan ka Allah ya amin. Mudah-mudahan ilahi antama waridho kamaqlubi atini mahabbataka wa ma la ilaha illallah. Tuluy ke di mahsyar Bapak beres di barjah digugahkeun di mahsyar. Secara umum di mahsyar, secara umum di barjah liren. Tapi lamun Bapak parat ka Allah di dunya jeung di akhiratna saur Syekh Sultan Aulia dina kitab Jirul Asror lamun hate parat tuluy tenggelam moal di karantinakeun di barjah saur teras. Jadi lalajo surga lebih didiukan di sisi dan juga saur. Kan secara umum di barjah ulah ku sabaraha juta tahun di barjah urang di karantina laras ngan di barjah ge ari ahli ibadah mah rawatun riyadil jannah kan. Ahlullah anu sangat ma'rifat ka Allah, uwihna ma'rifat ka Allah. Lamun Sayyidina Utsman mamata wa huwa yaqulu la ilaha wa huwa yaqulu annahu la ilaha. Saha wae nu maot bari ngayakinkeun nganyahokeun teh di pangeran wajib ibadah illallah wa sallallahu daholal jannah. Kabawa ma'rifatna. Da ma'rifatna mah moal di maotan. Elingan Bapak moal di maotan. Begitu Bapak gering ripuh, ibu gering ripuh, teu nguping, teu ningal geus naon tes teka hirupna hate nu eta teh di maotan. Sabab pangbalikan keur nganterkeun uih Bapak ka ditu. Walaupun cik batur geus tiasa ditanya tuh. Aku mari kitu sabab rumah wayahna kedah deus ka Allah. Badan mah keur dianterkeun heula. Tapi ari para aulia sareng para anbiya mah tos hawarikul adat teh akan ka anugerah Allah. Mudah-mudahan urang diangkeun ku marantana. Amin. Bihaqi la ilaha illallah. Penitia akhirat Jibril Al-Matin. Di ditu ge sami bakal dua pangbalikan da diurang ge sapasang leres Pak. Aya siang aya wengi aya hujan aya halodo aya bingung aya bunga. Di ditu ge aya raka aya surga. Hoyong ka surga Allah penjagana malaikat jamaniyah atau maliknya leres. Hoyong ka surga penjagana malaikat
Wan kan wa ilal malaikatil muqarrabin dikirim ku bapa pesan kuring ulah ka neraka keun ka malik ka malaikat Ridwan tiket pesen ieu warga di Cihaun wa ilal malaikatil muqarrabin gitu eta mah takdirul kalam bahasa manusia. Allah langkung lebih hebat daripada segala-galanya. Para malaikat dipasian kapinteran leuwih sagala-galana. Tercatat amal soleh bapak teh moal mengorekeun amin. Tercatat la ilaha kalkulator wae naon kalkulator naon deui ayeuna teh nu usumna teh naon bangsa internet geus luar biasa eta teh ciri maha hebatna Allah maha kuasana Allah ku bapa disyukuri ku dikrullah la ilaha kan saukan Nabi idada kartani di hadis kuncinya pidau Allah idada kartani sakar tadi di mana anjeun eling ka kaula berarti anjeun keur syukur kakak ulah nyukuran segala gerak jadi ruang alam angkasa ieu sadayana disyukuri ku bapa ku hirupna hate bapa hudurul qalbi ma'al hadir hate eling ka Gusti la ilaha illallah eta panginten di ditu malaikat malik lain tadi anjeun tuh ka ditu pariban tos aya gitu mudah-mudahan amin terus maksud ka ditu sadayana Allah mudah-mudahan secepat kilat masuk surga Allah. Ilahi anta maksudi eta sakitu tujuan Bapak mah puncak ilahi anta mah warido kama atini mahabbataka wa ma cinta jeung marifat hoyong buah keimanan Bapak di dinya. Ka pangeran ka surga ka neraka ka sakumna alam anjeun maka layak liko bersama Allah. Amin. Karena sudah liko di dunia, liko di akhirat. Lamun poek di dunia, buta di dunia, buta di akhirat. Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa bil akhirati a'ma. Nu di dunia na lolong ya lolong di akhirat na. Lolong di dieu lain lolong paningali socan dieu. Lolong di dieu nyaeta lolongna hate nu aya dina dada. La ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati bis sudur. Mudah-mudahan Allah nyangkeun mana urang nyangkeun kahirupan urang nyangkeun dohir batin urang kalayan anugerah rahmat hidayah taufik mantenangna ya Allah abdi ditepangkeun kadua kali nih sareng para sepuh di dieu ikhwan sepuh yayasan para mubalik para asatid para murabbi sareng nu gaduh ieu hajat Bapak Haji Iwan miwah ibu ya Allah sarengkeun deui ke di surga salira amin sareng para kekasih salira tikawit sayun mursid dugi ka Rasulullah kumangrupi anugerah rahmat ridho ampunan salira kira langkung apunten kasuhun atur nuhun kana sasarenganana berjamaahna hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.